Kanggo Wak Arin sakeluargi. Dibagi-bagi, dibagi-bagi. Boga kabogoh jauh, mentas laut leweng gunung. Tapi apel tebingung, cukup halo na telepon. Kuring di pulau Jawa, manehna di Kalimantan. Lamun malam mingguan ngobrol via SMS-an. Di mana di Kalimantan, di Aceh? Oh Aceh, salah deui wae. Jelema palinter dunya beki maju. Najan urang pajauh bisa ngobrol unggal waktu. Tiap SMS-an atau nelepon terjadi pikiran najan pulsa kabobolan. Nu penting mah bisa ngobrol jeung manehna. Boga kabogoh jauh mentas laut leweng gunung. Tapi apel tebingung cukup halo na telepon. Dicabutan heula hiji-hiji. Ulah dicepeng bae. Hiji. Dua. Deui. Tilu. Kabehkeun. Oh iya iya tiwa. Hiji. Dua. Tilu. Opat. Aya keneh lima. Tisiaa acan tisiaa. Teh Lia atuh dibagi dua tuh. Teh Lia heula tuh. Hiji. Jelema palinter dunya beki maju. Najan urang pajauh bisa ngobrol unggal waktu. Tiap SMS-an atau nelepon terjadi pikiran najan pulsa kabobolan. Nu penting mah bisa ngobrol jeung manehna. Boga kabogoh jauh mentas laut leweng gunung. Tapi apel tebingung cukup halo na telepon. Kuring di pulau Jawa manehna aya di Aceh. Lamun malam mingguan ngobrol via SMS-an. Why? Kehula ulah waktu turun. Kehula cicing hiji deui.